Tah dengekeun, keur budak Jackmania nya anu ngacak-ngacak warung Sunda nu aya di Jakarta. Asugan aing teh sia teh jagoan goblok, geus katangkep mah anjing sia teh geuning. Eueuh nanaonna goblok tah. Ngajudul ngenta hampura we. Eueuh ti dituna anjing. Jelema nanaon teh kasalahan ngenta hampura ngagampangkeun goblok sia teh. Rumah makan batu ruksak der ngahampura, bayar goblok ganti rugi. Lain ku ngahampura sia mah koplok eta jadi budak ngora teh atuh da baradegong sia mah. Cek aing ge nginum teh ulah nginum tuak goblok, ulah nginum ciu. Nginum mah kopi weh. Ame otak sia teh henteu kitu. Garoblog sia mah jadi budak ngora teh. Lain sia mah moal matak jadi naon nya eta teh. Harapan bangsa goblok budak kitu mah ngahancurkeun. Tah omat ti aing mah goblok sia teh kudu malalikir jadi budak ngora teh, kudu balalener. Aing keuheul ieu teh lah ka budak ngora teh, jaragoan tapi geus katangkep mah ceurik anjing sia teh.